Juga nama Otis. Kamarnya biasanya nongkrongnya di dia si Jali teh. Yang kiri biasanya masih tamu terlalu jauh. Yes, orang turun lah, orang riksakan ya. Ayo, riksakan. Bagaimana makan sehari sih kayak teh? Oh diharap neng? Enggak saya gitu mau ngariksakan. Yuk. Woi, kamar lima di dia sih kayak teh. Mana ya sih kayak teh? Woi. Kamana sih ke head teh? Tapi keke kudu benang, lamun teu benang ke dicarekan ku bos. Lamun awal di dieu berarti bisa lung kebon jika nama saya tamu. Jika nama da. Koream hujan di gede. Tarung hujan makanin ka ditu mah. Wayahna we da hujan-hujan oge difasilitasi ieu mobil. Tapi heeh nya tis. Kiraku mah difasilitasi mobil, mesti bayar duit teu benang si Jali. Kajen lah hayu berangkatkeun hujan kajen. Ayo, siap. Halo bos, Arisia di Barana. Iya ke di Saung bos, penerangan si Jali teh. Nges kapan ih hincan? Hincan bos. Goblok ting. Apaan kumaha? Ayo usaha mah enggak si terang kayak itu kan dia ke Ewa si kayak itu ting di mana itu teh? Nyata itu ada penerangan ke Saung nuhi jidai. Sugan ke kapangi. Lawaka lawaka. Sia kadaria enak kadia di daguan kau yang diimah burukun. Oh oke okay, bos siap. Yes, duk si bos kita balik ke markas. Wah, bos ada klien? Entah sih, Tis. Kan orang akhirnya telah kali itu ku bos. Oh, itu hari itu mah, orang balik arah. Hujan aja, Tis, ripu. Tapi untungnya orang difasilitasi mobil lah, ku bos. Amun water lah. Ripu, pokoknya mah. Dasar anak buah si goblok teh. Aing dipelak jam sabaraha ieu ka tadi ngadaguan. Aing dicabokan hiji-hiji lah. Eseh ting. Oh, itu gening tuh. Kehead mata tadi ku aing didaguan. Duh, ek shopping lah ieu lah.
goblok sia. Bagus, bos. Goblok sia. Si Aik nabrak aing. Siap, bos. Hampura, keburu-buru. Naon sia seuri kehead? Kumaha si Jali teh? Siap, bos. Hampura, bos. Tadi teh geus diteangan ka itu ka dieu, ka posna geus dua pos diteangan. Eueuh, jelema teh ting ka mana mah? Tadi nama Aik diteangan terakhir, bos, ka kebon. Anu kabeh ditelepon ku bos. Terakhir dan terakhir. Asia sok ngahina, ieu mah baan di kudrat. Oh, kena engke we. Ayeuna mah antar aing lah ka mall. Aing rek shopping heula. Bari rek dicet di buku warna hejo. Siap, bos. Siap, bos. Siap, bos. Goblong. Ganong aing. Siap, bos. Poho. Goblok suku na hiji ewan aing di pelak kehen tetapi udah gua saran ya. Hei kehen pantau tutupan bos siap bos. Musikna teu genahkeun teuing. Dangdut dangdut. Siap bos. Tah ieu iya karak genahkeun. Sing gara bleg jiwa seni gara salaria teh. Siap bos. Tis tis. Itu si Kasih Jali tuh. Bos bos. Itu si Jali aya di hareup. Mana? Tapi heueunya. Udah. Oke, kamu emang ke. Siap, bos. Goblong teh. Saha teh? Uwanianan ka aing. Naon maksud sia? Mepet aing. Bonhang digibas ku aing. Sawawa aing jelema teh euy. Ya teu wae ka aing. Moal Sukri. Aing Sukri kehead. Baheula sia jadi dudungan aing, aingna teu bisa aing boga dudungan anyar sia leuwih gagah ti sia. Sukri. Ari sia mah ngawaro di ka aing lain. Ngawaro. Ngawaro ka sia sudi najis aing. Terus sia naik naon? Eh kelawan aing. Tes, dia. Jadi arah-arane. Ih, mana eh. Benang oge jelema teh. Sikat kri. Siapa ieu naon? Wah, paling ilmu pestolan sia. Pesto asik kehet. Tah dengekeun. Ini asli. Mahal sih yang gitunya. Goblok, mau dijual deh ya mah. Jangan nembak sia. Tong lo bawa basa-basi ya mah. Sikat lah. Tenang. Semua masalah bisa diselesaikan. Bahwa lama aing duaan disiksa ku sia. Ku aing enak mah sia disiksa ku aing. Relatis. Saria dititah ku saat di kamu delti ya ka aing. Angkat lengan sia, namun itu ku aing ditembak sia. Siap. Bungkus tes. Buka sepen, buka. Ayo sok ya. Setelah langsung. Yuk.
Thank you.